Bapak Lurah Sugianto kali bos Ujang Ibro Big Boss Limbah Jaya dunungan urang sararea aya. Tong laguna kasakakeun laguna teteh sanes dina tawis lagu Bang Bungideung naik kuda Sumedang diterakeun Arjuna Ireng. Bos daging ini jaya jengkol aduh bagus ayat ayat ya bapak bos Haji Sidi bapak oh yang diserang bapak Haji Dede mune jaya anu aduan putri Jepang bapak Letnan bos Sidi mune jaya bapak Letnan Erwin mune jaya anu bager bapak Haji Aceng aduh Haji Aceng mune jaya Bang Bu Cik Ngideng Pasti di Kasemara Samsara Kasemara Bapak Cik Dede Bos Muni Jaya Nubabur Bos Cik Muni Jaya Peletan Erwi Muni Jaya Nubabur Di sarangan Arjuna Ireng Aturan Peletan Erwi Muni Jaya Di Ah!
Aletan Erwin Budi Jaya. Aletan Erwin Budi Jaya.
Ay.